بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين وجود أحسن منصب بعد التقى وبه ينال مقام أرباب الأولى Wajudu sarang ari jute eta asanu mansibin atau napi mansobin. Pang saena darajat badat tuko sabada takwa. Wabihi kujuhud yunalu dimenangkeun naon maqamu arbabil ula maqamna pirang-pirang jalma anu ngabogaan darajat nuluhu. Jadi juhud teh ahsanu mansob ba'da tuqo. Pangsaena darajat sabada takwa. Darajat anu pangsaena mah nyaeta takwa. Sakumaha pidoh Allah dina Al-Qur'an inna akromakum indallahi atqakum. Saestuna anu pangmulya-mulyana arajeun kabeh teh nyaeta atqakum nu paling takwa. Pangluhurna eueuh ngelehkeun takwa mah. Pangluhurna darajat ta. Naon ayeuna darajat sahanapeun takwa nyaeta juhud. Matak cek di dieu juhud teh pangsaesena darajat sawada takwa. Wa bihi ku juhud yunalu maqamu arbabil ula dimenangkeun maqam jama-jama nu luhur. Jama-jama luhur seperti para wali matak jadi wali teh kulantaran juhud seperti para sahabat para anbiya salafus saleh kulantaran jaruhud nya aranjeuna ngengingkeun maqam anu luhur. Qala al-Ghazali ngadawuh ayeuna Imam Al-Ghazali az-zuhdu fid dunya maqamun syarifun min maqamatis salikin. Juhud di dunia teh eta mangrupikeun maqam anu mulia, kedudukan anu mulia. Min maqamati salikin tisa pirang-pirang maqam nu sarul kabeh. Jadi antarana ayeuna maqam nu mulia teh juhud. Anu mawi Kanjeng Rasul ngadawuhkeun izhad fid dunya yuhibbukallah wajhad bima indannas yuhibbukannas. Kedah juhud anjeun di dunya mangka Allah bakal mika cinta ka anjeun. Jeung kedah juhud anjeun dina perkara nu aya di manusia mangka manusia bakal mika cinta ka anjeun. Mun urang di dunya hayang dipika cinta ku Gusti Allah juhud di antara carana teh. Temireungeu dunya cekamari ngan saukurna leungeun teu asup kana hate. Dina hate mah Gusti Allah. Lamun hayang dipikaresep ku manusia juhud nu aya di manusia dina harti ulah toma. Ulah hayang ayeuna dibere. Wayan tadimu hadzal maqamu jeung deui ieu maqam teh yan tadimu. Teraturna teh terangkeina teh min ilmin hiji tina boga ilmu wahalin sarang ayana boga hal tingkah wamalin sarang ayana ngamalkan eta ilmu. Jadi level jute tu sembarangan hiji kudu apalila boga ilmu na ilmu agama ilmu syariat sang sekitu tingkah urang sing halus tamah deui ngamalkeun ayeuna eusina tina ilmu kakara ayeuna bisa kadituna ngahontal kana predikat juhud. Nah bisi salah gitu hanas ayeuna juhud sing horeng jujuhudan eta ari apa ilmuna mah jeung pelaksanaanna akur ayeuna jeung aturanna bakal meningkeun predikat juhud. Kasairi maqamat seperti maqam-maqam nuliana sarua wae maqam nuliana ge tobat tobat teh kudu apa ilmuna naon wae nu kudu ditobatan teh mana wae gitu. Syarat-syaratna kumaha lamun tobatan asuha kumaha
Lianna abwabal imani kullaha turja'u ila aqdin wa qaulin wa amalin. Karena saya sunah pirang-pirang ayana panto iman sadayana teh eta dibalikkan ila aqdin hiji kana patekadan, wa qaulin dibalikkan kana ucapan, wa amalin sareng ayana pagawean. Jadi iman mah moal esot dina tilu, i'tikad patekadan, ucapan jeung ayeuna pagawean. Eusina iman teh kudu aya pembuktian tina eta iman, tina eta percaya. Seperti urang, urang teh iman, percaya ka Allah. Percaya yang Allah teh pangeran urang, tak kudu aya bukti naon eta? Aqdin, qaulin, amalin. Di antaranya ku cara urang takwa melaksanakan perintah Allah, contohnya sholat. Sholat depan usina ucapan, pagawean, patekadan. Wazahidu yan bagi ayu awila pibatinhi ala salasi alamatin. Jeung deui ari jalma jeuh teh eta priyogi naon ayu awila kedah tetegenan si jahit teh pibatinhi dina batina jahit ala salasi alamatin kana tilu pirang-pirang ciri. Di hiji jalma disebutkeun ayeuna az-zahid anu zuhud. Lamun eta jalma teh tetegenan kana tilu ciri, aya cirina tilu. Eta jalma teh berpegang teguh kana tilu ciri juhud. Naon tilu ciri juhud teh? Lamun jalma hayang sebutkeun az-zahid al-ula kahijina. Ala ya prohabi maujudin wala yahzanu ala mafkudin. Kahijina ayeuna eta si jahit teh teu bungah ku perkara nu aya, teu sedih ku perkara nu eueuh. Jadi ayeuna perkara rek eueuhna perkara teh sarua bae nisbatna ka juhud mah. Boga harta jeung teu boga harta. Boga ayeuna motor jeung teu boga motor sarua we hatena teh kitu. Sugan bunga ayeuna bohna teh kulobana ayeuna tanah. Kulobana ayeuna kendaraan. Kulobana imah, kulobana ayeuna duit, biasa-biasa. Ya cek kamari sadar sasadarna yang sadayana ge ngansaukur ariyah injeman titipan ti Gusti Allah, lain hak ayana milik urang tapi ngansaukur hak pake wungkul ti Gusti Allah keur penopang lia budu eta matak aya teu bunga wala yazanu ala maqud jeung teu sedih ku perkara eueuh eueuh teu sedih. Sarua nisbatna aya jeung eueuhna keur ayeuna hatena jalma zuhud. Bayan bagi balik ta priyogi naon aya kuna kedah aya jahit teh eta bididi kaon sabalikna mindalika ti itu al-ula alayak rohatea. Jeung deui pantesna manu zuhud teh sabalikna. Pan lamun cek bieu ciri juhud teh teu bungah ku perkara nu aya. Teu sedih ku perkara nu kaleungitan hatanapi eueuh. Malahan cenah alusna mah nu juhud mah sabalikna alusna teh. Naon sabalikna? Eta. Wahwa nu mana didilawana teh eta ayah kitu zana biwujudil mal waya prohu pipakdi. Sedih ku ayeuna-ayeuna harta jeung ayeuna bungah ku eueuna harta. Urang ayeuna loba harta teh kudu sedih nu juhud. Lamun eueuh harta teu boga harta kudu ayeuna bungah. Kitu dibalikeun. Naha ngaranna jalma nu juhud atuh. Lamun ayeuna kitu eueuh harta seutik harta santeuna teu loba hisaban tina jihad harta. Santeuna ayeuna teu eueuh ayeuna kitu kagorengan tina jihad harta. Da harta mah pan kitu innama amwalukum wa auladukum fitnah. Saya sunah pirang-pirang harta aranjeun kabeh jeung budak-budak aranjeun kabeh eta bakal jadi fitnah, jadi cobaan. Da teu saeutik ayeuna karasapan ku urang ngurus-ngurus harta.
tinggalin kewajiban itu ulantaran harta tarik harta ewe mapan jentit mah jadi gangguan akhirnya dek ngurus-ngurus naon atau dah harta tuh boga waktu na ibadah ternyata bapak tidak ada ngalangnya kulada gitu ajang dayi waya prahu bipak di bunga ku sabab ewe na harta eta akhirnya jaman ujuhud hese es ya tuh nama tak jarang ayah disipatan jalma-jalma jika orang kasih rana para wali gitu seperti si Abdul Korea Jailani tuan cina ayana gitu kongkorong na anjing tuan cina anjing na lengit hari si Abdul Qadir teh ayana gitu diantawisna kantos nyepeng madhab Imam Malik anu ayana ngareken anjing teh untuk najis tadi kongkorongan kubesi kubesi kumas lengit si anjing teh cek ayana muridnya gue nyelam tau mencek orang pan ayana seberapa gram seberapa kilo pidau tuan saya beborakan anjing namanya kabeh kerajaan kaula harta kaula lengit kaula mah muarobah sasana jansa ayana bulu ayana awak kaula mual ngaruh gitu. Jadi gitu para wali biar yang kurang ada kurang apa nalika ayah bunga nalika ewe ayana sedih nyatu nanau nalika ayah bunga tapi bunga nadanya teh lain bunga tina jihad harta na bunga kugusya Allah lamun usang dilancarkan bungahku ayakna kautamaan tina harta bisa ayakna napakah na pemajikan bisa silaturahmi bisa ayakna barang bere gitu kerpangkat orang mah paling gitu kerurang mah gitu sedih kulantaran ayakna kitu duit heu eta teh keur napakah gitu ya orang mah paling gitu asania nomor kedua neta yastawiya indahu zamu wa mabihuhu yastawiya ayana akur indahu ker itu ayana azzahite sahadamu jamanunya cat anjene wa madihu jeng jamanu ngalem anjene jadi jamanu juhud mesar wabai antara nu ngalem jenunya cat ayah jaman ngalem biasa-biasa sugan ayana gitu kitu baru hirung ayah-ayahnya nyaci maki ngago goreng biasa-biasa sugan ngamak jadi pujian jeng cacian sarwa baik nisbatna teh pal awalu alamatu zuhdi pilma wasani alamatu zuhdi piljah nu awalu tadi ta anu ayana kitu tebunga ku perkara nu aya teu sedih ku perkara ayana nu eueu eta teh tanda juhud dina hubungana jeung harta jadi juhudna harta hartosna tebunga ku nu aya teu sedih ayana ku nu eueu aya jeung eueuna sarua bae dalin tujuan lamun nu kadua mah akur antara nu ngalem jeung nu nyacat ta eta mah tanda juhud dina kapangkatan atuh naik pangkat aya nu ngalem biasa-biasa turun pangkat dina ayeuna bahna bupati jadi RT biasa-biasa asalisa nomor katilu neta yakuna unsuhu billahi ta'ala aya naon unsuhu betahna senengna eta si jaite eta billahi ta'ala sareng Allah ta'ala jeung resepna teh ka Allah we teu kana harta teu kana kawulinan teu kaayana kepada makhluk resepna teh jeung Allah we ibadah resepna teh ayana salat sunah zikir shalawatan maca Quran muludan rajaban intinya setiap perkara anu matak nyaketkeun sareng Gusti Allah resepna teh matak pantas cek tadi lamun dunia teu dipireungeun teu dianggap aya jeung eueuna teh sarua bae lamun cek basa bauci mah dunia teu jiga kadal orang ngalewat pas ayeuna aya kadal ngorosak atawa ayeuna ngalewat biasa-biasa we
Wal golibu jeung ariana nu galib nu ngalim di ala qalbihi kana hatena zuhud eta halawatu taat amisna kataatan. Jadi nu ayana hatena teh ngeunah migawe taat teh eta wae nu diberikna teh ngeunah taat caket sareng Allah ibadah gitu. Lain nu hubungana jeung dunya pan ari nu kitu mah ari lain solihin pangkat para wali mah zahade urang mah hese. Paling ge suluk-suluk aya nu sulukin anu saruluk sasanajan aya kadang diurang ge kitu ngan urang makaratana zuhudna naik turun kitu keur datang juga bisa keur eueuh loba eueuh kitu aral subaha gitu. Beda yang para wali terus ya gitu sifat intagis beres itu ayana dawuhan Imam Ghazali. Kalau Sufyan bin Uyainah ngadawuh saya Sufyan bin Uyainah azhudu salah satu ahrupin jayun wahun wadalun juhu tetiru ucina hurufna teh jay ha jindal. Nah maksudnya pak jayu tarkuzina munjay eta maksudnya teninggalkan perhiasan papais dunia walhau tarkul hawa lamun ha eta teh isarah karena ninggalkan hawa nafsu wadalu tarku dunia mundal eta isarah karena ninggalkan dunia hiji ayana perhiasan dunia kadua ninggalkan teh hawa nafsu katilu ayana dunia dunia papais dunia jeung hawa nafsu dae eta kan ditinggal. Tak bararisa weker ayana jami-jami pilihan Allah mah seperti para wali. Naon bedana? Bet para wali, para solihin, para ayana sahabat anbiya mah barisa juhud. Hayu urang teu bisa eta. Dina sejauh mana urang ngendalikeun ayana bisa ngendalikeun teuna kana hawa nafsu. Dan matak teu bisa juhud teh pan hawa nafsu urang mah bedas. Hawa nafsu bedas karena dunia. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam tos ngadawuh mana utar bahwa di jumlah teh kan sakabehna dunia intagis beres itu dawuhan Syekh Sufyan bin Uyainah. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza raaitum ar-rajula qad utiya juhdan fid dunya wakil lata mantikin faktaribu minhu di mana mana aranjen kabeh ningal hiji lalaki anu mana eta lalaki teh kudu ngutia juhdan pi dunya dipaparinan bisa juhud di dunya eta lalaki teh mun urang nempo jelema bisa juhud teu mireung kana dunya teh biasa-biasa sugan deui sugan ngahuleng sugan ayeuna galider masalah rezeki biasa enjoy gitu hirupna teh teu ngeluh gitu wakil lata mantiki jeung saeutik ayeuna ngomong jeung tara ngomong deh maksudna tara ngeluh aya duit eueuh duit biasa-biasa sugan ngomong ka batur cek paribasana canda sapoe 2 poe 3 poe sugan ayeuna apalin batur sal sewe kalem tah cenah mun kitu faktaribu minhu faktaribu kudu ngadeukeut anjeun ka bepe cenah deukeutan anjeun ka bepe minhu ka eta rajul deukeutan cenah jama model kitu mah cingsat saha di urang teh kitu iya mah anu ayeuna dunyana ayeuna kitu kurang eueuh nu aya kitu tapi sesanan kitu manehna ah biasa-biasa aja ya juhurna dunia yang tu loba ngomong sugan ngeluh rumah deketan jam jam nah aku deketan fa innahu yulakonul hikmata fa innahu maka saya sunai tasi rojul te eta yulakonu bis dipaparinan rojul al hikmata ayana ilmu hikmah diberi ilmu hikmah cian gitu te jarang cina jam bisa gitu kan jelama mah ya, biasanya kan sifatan jelama mah nalika teu boga harta kan bergejolak katanya luh lah ya kumaha ya
tapi ya kok biasa-biasa we kadon ayana bisa juhud tapa. Ah berarti istibar ilmu hikmah wa Allah hati nah. Rawahul Baihaqi an Abi Kholad wa Abu Nu'im wal Baihaqi an Abi Hurairah kalau munawi ngadu saya munawi yulakon wal hikmah bikopin musyadadah lapat yulakon wal hikmah teh eta dibaca make kop anu ditasi dan yulakon maptu ayana kitu hatun anu dibaca patah kopna ayak lam dako iki yak lam dako ikol isyaroti syafiyah ayak lamu tegesna apal uninga si rojul dako ikol isyaroti karena pirang-pirang lembut-lembutna isyarah-isyarah asyafiyati anu ayana bisa nyagerken di amroril kulub karena pirang-pirang penyakit-penyakit hati almani'ah min hitbail hawa tur bisa nyegah tina turut hawa nafsu. Namun maksudnya cek tadi jaman bisa ayana juhud di dunia tara ngomong mah deketan etate yulakonul hikmah diberi ilmu hikmah maksudnya eta jama te ya lamu dako ikol isyaro eta jama te apal karena lembut-lembutna isyarah-isyarah anu bisa nyegahkan karena penyakit hati apal. Jadi penyakit iya ubarna iya penyakit hati kia ubarna kia penyakit ujung ubarna kia tah di berbeja kualo di peparinan ku Gusti Allah gitu. Almani amin itbe lawa anu ayana juga tina turut tawa nafsu waqala sallallahu manizdada ilman walam yajdad bid dunya zuhdan lam yajdad binallahi illa buhdan. Sing saja manu tambah-tambah naonana ilman elmuna tapi walam yajad di dunia juhud dan tetambah-tambah di dunia naonana juhud juhudnya taeta jalma muriel kitu teh lam yajad binallah mual tambih-tambih eta jalma ti Allah illa bu dan lintang ti semakin jauh ilmu beki dia beki nambahan kulantaran meren ajengan atanapi ayana kitu ahli ngaji santri terus-terusan tolabul ilmi wah kuatkah ayana gelarna genis lain ustad ceng dey tapi syekh bohna teh mama bohna gitu tapi walam jajah pidunya juhda ilmu mebertabah ngan juhudna juhud karena dunia itu namahan semakin tambah ilmu teh semakin bekir resep karena dunia nu aya nu belik batur oge dicokot ku manehna nu aya ayeuna ieu teh keur bagikeun keur masyarakat ditilep ku manehna nu aya manehna ge aya nu ngasong-ngasong proposal cek paribasana mun cek basa bauci kitu ngangkleng-ngangkleng ayeuna ge proposal supaya ayeuna tambah hartana tanu kitu mah lain beuki deket jeung Allah beuki jauh cenah nu kitu. Kuduna kan semakin tambah ilmu semakin ayana temireung kana dunia ilmu padi beki ngisi teh beki ayana tunduk kitu ayeun beki calangap rawahu adailami an ali an ali itu jan ali painal ulama ahaqqu bizuhdi fid dunya min ghairihim sabab saya sunah para ulama eta anu leuwih berhak juhud di dunya tinimbang musanisna ulama lain ulama saat bisa ayeuna ya apa tantangan terberat para ulama jadi jalma juhud jadi wali teh rupang gede-gede nama ngisipuwa hawa nafsu tamah naon tak dunya dunia cecek biu walam jajat juh dan di dunia wamu ibu dunia ko ilun aina torik aina kholasi kamu sekiri surabi tila aina kholasi kamu sekirin saribat tila wamu ibu dunia ko ilun ing arija menu cinta dunia
para pecinta dunia teh tak koilun ngomong gil ayana torik mana cina jalan kalah teh kumaha cinanya ayana kolas kumaha cina carana salamet teh kamu sekirin seperti jaman umabok syariba nunginum itu muskir atila kana arak. Jadi nu resep dunia mah ngobongna teh kumaha cina jalan ka Allah, kumaha cara salamat aya di akhirat. Ih cina bet jiga nu mabok cina. Kana nu mabok ulah wah weuleuh. Maka jeung kumaha jalan ka Allah geus puguh Allah nurunkeun ayeuna Al-Qur'an. Hadis-hadis ngutus para nabi kadieukeun sahabat tabiin kadieukeun para ulama emang teu nepi kitu ajaran agama Allah make jeung kumaha carana jalan geus puguh aya ulah asal cenah mabok heuh cenah kumaha atuh teu apal hadal baitu tayyib bete tamahudu min qauli Syekh Muhammad bin Hasan. Ieu teh nang nyanak ti dawuhan Syekh Muhammad bin Hasan Al-Muallim Husaini anu ayeuna seorang muallimna ti kalangan Syekh Husain Ba'alawi nisbat margana ayeuna Ba'alawi. Ieu bahasana Idza ghoriqa Ibnu Adam fi hubbi dunya qala di mana-mana anak incu Adam ayana titeuleum dina cinta dunia mangka eta Ibnu Adam ngomong kieu. Nu jalma keresep kana dunia atuh. Kaistigal ku dunia ka ngomong kieu jeung kaifa amanu. Kumaha carana kaula midamel da urang kudu kumaha cenahnya? Ayana torik mana cenah jalanna teh? Ayana holas kumaha carana salamet teh? Yusbihus sakrona nyarupan itu Ibnu Adam teh ka jalma nu ayeuna mabok. Jiga nu mabok geus cenah kitu walah waleuh weh. Nu mabok kan. Mana cenah jalan ka langit. Aya tiang belentrang anjing sia ngajak gelut ka aing. Jalan cenah ka mana cenah jalan ieu pada mana teh keur leumpang di jalan. Mana cenah rokok keur dicecep ku manehna. Awil goriko atau napi seperti zaman titel pilbari di lautan. Wailah lamun teu kitu pama gairu kalamillah. Mangkat aya ari salianti dawuhan Allah wadilalatu rasulihi jeung ayeuna tanda atau napi dalil kanjeng Rasulullah eta torikun ayeuna jadi jalan gitu. Mencek bahasa urang mah heuh cenah jiga nu mabok we cenah nu resep dunia mah ngomong walah wah weuleuh weh sanggeunahna kan ngomongna ge biasana mah sok tahawun pilisan kecapna teh gagampangan tina ngomong teh gitu. Seolah-olah jiga nu mabok we cenah seolah-olah ayeuna kitu jalan-jalan ka Allah eueuh. Naon jeung ka Allah teh kalamullah jeung dilatih rasul Quran jeung hadis. Eta jiga nuwuh pedoman hirupan Allah geus nurunkeun Quran hadis. Make jeung ayeuna kitu walah kumaha ka Allah kumaha carana kumaha tobat. Mana aya carana geus sadayana. Kalau dunia lawan musani lapad dunia bidomidal dibaca domadal wakasia kasadal. Menang dunia menang dinia. Kamana kolahu suaimi sakumaha nutas nukil kana masa suaimi saya suaimi an ibni Kutaibah koptari Kutaibah ti ibni Kutaibah wabil kosri jeng dibaca kosor dunia jadi itu maka dari hamzah dun dan dun dun dal nun ya alif kosor lamun ayah hamzah deh ini alif disebutna ayana gitu panjang nama madu. Min gori tanwin bari temake tanwin dunia lian alifahu litani sebab alif lapa dunia eta tuduh kana mu'anas jadi alif nate tuduh kana mu'anas tanda mu'anas dari samping ta cek nalak madrosatun ayat dia nuku alif tanis maksuroh atau nabi alif tanis mamludah alif tanis maksuroh ya juga dunia mamludah seperti asma'un buah nate sangis alif tu ayah hamzah. Eta mana sih?
Tak kela muntin alat malikin domir. Eta apa? Ya, hu naha. Hu berarti kamu dakar. Ha muanas tak muanas sih. Dinun biete diantara. Nah, ayat ini nu alam seperti muanas teh. Ata napi nuloba nama mencek napi ama kuajan pingil tak ya tahu nuloba bisa. Pangulun pangulun pangalatun pangalatun karar itu. Kenga malikin domir mencara maca. Eta kan muanas deh ini angannya gitu. Tak perlu nalatnya. Wa qalu dan musannif at-tariq lafadz at-tariq eta bisukunil qaf dibaca sukun qaf. Wa fihi jeung eta tetepna itu sukun qaf teh mari perkara yusa masuk diaranan mah inal arudin cek ulama ahli arud mah bit tad tadbili teh meureun lain tadi bit tadbili kalawan bit tabdili meureun ieu teh tadbili mah nya tabdil munah tabdil meureun bit tadbi bit tadbili tabdil tabdil teh ngagantikeun seperti tadi tah wa muhibud dunya qailun aina tariq kuduna mah aina tariqu eta diwaqofkeun salah deuweukeun aina digantikeun suku na teh ku sukun jadi aina tariq sebenarnya teh tabdil ngagantikeun teh ke mangharkat. Kalau atila dawan usam atila al-muraduhuna maksudnya yubet eta al-khumru arak wasluhu asalna tila eta metubiho min asiril ina perkara nusok diperas tina perkara nusok dipasak gitu eta perkara tina persan anggur tila hatta zahaba sulusaha nepikin kalengit non sulusaha dua pertiluna eta ina anggur terus diproses kadituna nama boken jika cuka cuka kalilaan atau napi kucubung nama boken ayo nama jadi watruk minal ajwajiman masa adat pitoatin wahtar ajuban padila watruk sareng kedah ningalkeun anjeun minal ajwaji ti pirang-pirang bojo man ayeuna ka jalma maksudna teh ka bojo tinggalkeun ku anjeun ti sapirang-pirang pamajikan teh saha ku ditinggal teh man pamajikan masa adat anu mana eta mah dinya manapi masa adat anu teu bisa nulungan eta man pamajikan teh pito ati dinata lamun orang kaparanan nabogaan pamajikan leuwih ti hiji da laki mah kawasa mesna basulasa warupa heuh geu aya pamajikanna teh ayeuna anu teu masadat pitoatin teu bisa nulungan kana kataatan rek ngaji ka donya rek gawe nangan nyarekan diajak sare ayeuna nonggongan wah ngomong kasar gawe nganitah we ka salaki dulunyuh wahna teh wah si caikun awal gitu makari beribu gitu kok mau ayana orang masih kena baga opat setok oh hiji paling tiru dari nyeta sinangan hiji nanehanan doi nah maka jam kudu dikukut awal gitu alamun tuh bisa nulungan karena kataatan ribu jika nanti menurut orang ayana getol ibadah tuh wahtar ajuban wahtar jengkudu milih anjen ajuban kana ngabujang padilan tingkahna eta leuwih utama maning keneh ngabujang mun sakirana ayeuna kawin ayeuna riweuh boga pamajikan teu nulungan ayeuna kitu kana taat kana ibadah kana tarbiyah ilmi aya kado nyare geus sicraikeun geus si ngaduda we anjuban qalu utruk dawan muslimin pad utruk piru amrin minat tarki pil amar dicokot tina lepat tarki taroka utruk taroka ya truku utruk taroka ya truku utruk lah tatruk wakalu dan musanib man masa adat min mapuli utruk dan musanib lepat man masa adat eta jadi mapuli lepat utruk utruk kudu ningalkeun anjeun ningalkeun teh kasaha man ka awewe pamajikan wa manafia ma lapad ma tadi masa adat eta manapi jadi ulah perkara ngartikeunna teh henteu
pan mah teh aya mana pi, aya mana hi, aya mah aya na keto isim isyarah. Ma isim isyarah ma isim mausul mutal karate. Aya mana pi artinya teh henteu. Ya ye. Masadat anu teu nulungan. Aya mana hi na ima keto nyarek. Wa qalu dan musanif min al ajwal lafat min al ajwal eta bayanun liman jadi penjelasan ke mantea ay utruk tegese ninggalkeun anjeun ayuhal murid li tariqil akhirah ke jalan-jalan akhirat mina jauh jati pirang-pirang pamajikan teh ninggalkeun sa man ka ayeuna pamajikan la tusaiduka ala taatillahi taala anu eta imroah teh teu bisa nulungan ka anjeun pikeun taat ka Allah taala. Lamun urang boga pamajikan tapi pamajikan urang teh urang rek nyeun kaalusan teh nyarek we jeung nyarek rek ngaji lah make jeung ngaji ajengan geus loba mending di dieu we na jeung TV cenah jeung Neng ka macina rek muludan lah muludan naon cenah katunuh-tunuh mending hees we dititah ayeuna ka utara daek gitu. Di pepatahan tengah dengin ngajibian nu aya teh kaur salah saeutik wah disebar-sebar ka batur paneta teu nulungan teh kaur eta pikeun taat geus utruk cerai kana emang neu wanita emang leuleus saja nah deui we na laki mah teh laki mah da jiga bako mun awak we jiga cau bako mah beukeuri-beuki banget mun awe bekeri beki aduwe. Wal muradu bi hadal bait anu dimaksud ku ieu bait nyaeta eta mah perkara kulalu ngadohumah sa Abu Salman Ad-Daruni. Jadi maksudna nyaeta sakumaha pidawuh Abu Salman Ad-Daruni nyaeta kieu cenah. Ajhudu bin nisa ayah tarol mar'ah aduna juhud dina masalah awe oh baginya juhud ayo juhud dunia ayo juhud awe juhud masalah awe mah nyata milih atas si jalma teh almar'ata duna awe anu ayana hanap anu kelas bawah menengah ke bawah tayangan kata juhud orang can kawin boh nanti kaparangan can kawin yang an awe awe itu yang an biasa biasa yang sederhana itu juga itu bagian awe untuk yang anu benghar dan dindun teh dan dana din agama na dindun ya anu benghar nte anu sederhana we anu ayana kitu lain kota anu perkampungan gitu teh masih kene ortodok gitu teh itu juga cuma salah gitu. Awil yatim ya atanapi awe yatim tehangan ya ayana pemajikan calon pemajikan anu geus eueuh kolot anu bapa pan butuh kasih sayang teh butuh ayana anu nanggung jawab itu mah kawin ku urang tanggung jawabna sok alus biasana mah sok alus sok nya kadang sarewe nang bapa alal mar'atil jamilah wa syarifah tinimang awe nu geulis jeung nu mulia gitu. Pida angre urang mah hayangna beungeutna geulis sartana loba turunan halus. Lamun rek juhud teh teangan nu biasa-biasa. Maksudna teh kona ieu teh bet juhud teh bet ka awewe pan awewe teh di antarana anu bakal ayeuna bisa nulungan jeung teu nulungan bisa nyalametkeun jeung teu nyalametkeun agama urang. Berarti ayah patali jeng juhud kan gitu. Ayah juhud kan hubungannya kita orang nyokot perkara anu matak ayana nyalametkeun ka urang gitu. Sakira perkara matak nyalakeun urang contoh dunia termasuk awewe pamajikan tinggal gitu. Maksudnya segitu kalau uzuban lapat uzuban musonib bidomil ain uzuban
ai utruk anikah tegasna ninggalkeun aja karena nikah geus maning ulah kawin cenah sakirana kalieun atawa meunis kawin heueun geus he ulah kawin deui ngaduda paling ge mun kirana uha pimanteseun alus dina agama mah wa qalu fadilan lawan musanne fadilan ai innal azubah qad takunu afdalu min nikah tegasna saestuna azubah nabuja eta qotakun terkadang aya azubah teh eta abdul ri utama mina nikah tinimang aya nikah atuh cenah mun kitu mah cenah pan pang saesena nun anikahu sunnati pamalam ya mah bisunati palesa mini pan sunah rasul cenah nikah teh atuh mun teu nikah mah kumaha teu nanaon mun sakirana ayeuna ku urang kawin mah takluksak agama urang mun aya diceraikeun sakirana pamajikan mah tak ngilakakeun agama eta tegasna keras emang agama mah keras agama ulah salah agama Islam mah keras disiplin ya, terkadang bahasa terkadang lebih baik menjomblo teh kawin daripada enak kawin musak ya na ku kawinnya kan lebih ayana goreng agama urang li anal mar'ata qad takunu syagilatan anila sabab saya sunah awet terkadang sok nyibukeun jauh ti Allah sok istighfar mah terkadang ngurus-ngurus pamajikan ngurus sieun untukna heueuh cul kawajiban cul ngaji bohna teh matak payakun tarku nikah mina judi matak ayeuna ninggalkeun nikah eta kalebetkeun juhud kitu jadi setiap perkara anu matak nyibukeun urang jauh ti Gusti Allah urang wajib juhud rek harta rek pagawean erek pamajikan gitu lamun sakirana teu nulungan ka urang pikeun taat gitu kumaha lamun sabalikna nyeta cenah ku ayeuna kawin teh alhamdulillah meunang pamajikan keur megelis biasa-biasa duh solehahna dikaur balik gawe ngesiapkan kadaharan ngesiapkan wah si kopi mun enet ayana kita enet ngaji ngesiapkan boh nanti kitabna sampingna rokokna nulungan cina malahan mah aduh kange rokok tuh hante cina ya cina meser ah mantap tama taeta mengus cepeng ken ka boleh take ulah diserahkan lah kukut tama nukitu mengus mun syalangkang sabab awewe ayeuna nu saleh eta teh ayeuna sok bisa ayeuna nulungan pikeun taat ka Allah. Jadi cek kamari ngaji eta teh. Kuratung uyuh di masjid lasana kitu. Pang alus-alusna awewe teh pamajikan maksudna. Nyaeta pamajikan anu bisa nulungan salakina tina hal agama. Pang goreng-gorengna pamajikan teh nyaeta awe anu ayeuna nyilakakeun anu matakna gorengkeun salakina tina hal agamana. Itu. Ilen tina sirah jihad geulis eta mah bukan jeung nafsu ari geulis kitu harta nu kitu. Tapi eta sejauh mana ngajadikeun salakina alus tina beragamana kita eta. Nya teh cenah ngadukung moal alus berarti. Kukut terus. Wah anu aya cenah ulahan anu aya. Rek sora kok cokot di buru-buru jangan sokor sepuluh bergeretik marebu aja Nawawi kanjeng rasul ngadawuh kieu man razaqahullahu imratan solihatan pakot anahu ala satri dini sing sajalma ayeuna anu dirizkian ku Allah ngabogaan awe nu salehah
Mangka Allah teh geus nulungan eta jalma ayeuna kitu pikeun sa tengah agama. Nah, geus. Urang boga pamajikan saleh salah anu ditulungan ku Allah setengah agama. Nah, udah loban mah agama cilaku sabab panjikan kan. Ngadawa Abu Sulaiman Ad-Daroni, ajawjatus sholihah laisat iman tengahna. Ajawjatus sholihah laisat minad dunya painaha tuparriguka lil akhirah. Piduh Abu Sulaiman, pamajikan sholihah teh eta teh teu kalebetkeun dunya, lain dunya. Pan dunya mah kudu dijauhan kitu kan. Tapi da iman sholihah oh lain dunya berarti. Hebat berarti terkarekeun dunya. Naha painaha tuparriguka lil akhirah. Sabab awe solehah mah bakal bisa mokuskeun anjeun ke akhirat. Pan lain teh nulungan. Eta ikhtilaf tina pikir antara ayeuna kitu maning keneh kawin atanapi teu kawin. Ikhtilaf para ulama. Nyebatkeun geus puguh kaul masyhur mah alus kawin atuh hadisna aya Kanjeng Rasul nikah. Aya dicek ayeuna badul ah cenah sakira matak ayeuna riweuh agama maning ulah. Tapi lamun pidawa ayeuna Imam Bojali di antarana mun secara diringkeskeun mah meureun kieu teh. Urang kawin jeung hiji awewe gordat goreng adat, goreng ngecek tadi teh ya kitu. Cerai kan ceraikeun. Tapi lamun sakira na urang sabar karena ahlakna jeung urang henteu ayeuna kitu eta awe teu matak ngagorengkeun urang teu matak ngajauhkeun urang ti Allah goreng si ahlakna mah tapi urang ku goreng ahlakna ayeuna kitu kitu urang bisa kuat. Terus sabarnya rupanya jeung urang waktu ngaji ah tara deudeung pajikan mah teh kitu-kitu tah mending keneh terus kitu sakira bisa sabar mah ulah gampang menceraikan cek urang lamun urang bisa sabar jeung agama urang ayeuna ku urang bisa dipertahankeun kitu. Nah sabab anggar cina loba keutamaan kawin jeung mending kawin seperti ngasilkeun budak pan kawin mah boga budak. Belah dikira bagi budak teteh mengganjaran ngespuku dus sapi bilang napas na teteh dihitung surako terus deh ayana lamun budak gede kau mau jengarti mah lamun orang maut pan bakal ayana kita ngadoakan ke orang bakal ngadoakan malahan ayana kita lamun di akhirat itu untuk kemungkinan bakal nyapaatan ke orang sebagai kolotna. Kasri sahawat jeung deui ayeuna mecahkeun sahawat. Ari kitu mah boga sarangkana nalika ayeuna si Kusmin. Ngeceng teu tinggal bebaskeun kana sarangkana da boga di imah pamajikan. Wagodul basor jeung ayeuna meureumkeun paningal da boga di imah nempon geulis ge tinggal balik ka imah. Jadi anger ayeuna maning keneh kawin gitu. Tinimang teu kawin. Paling nuti kawin mah seperti para ulama Syekh Nawawi, Imam Nawawi, Imam Nawawi, sanes Syekh Nawawi tanah, Imam Nawawi anu ahli hadis, eta teu nikah. Nah, sebab anjeunna mah teu nikah teh ka istighol ku ilmu. Sadintenna teh ngarang kitab we kitu. Narjeh kitab terus kitu. Geus darah daging gitu kitab teh geus. Teu nikah. Eta teu nanaon tak kecuali kitu lamun rek teu kawin. Ari luntang hirup luntang lantung atuh kawin ya aya anu ngurus cek parikosan. Saya bisa aya ngayakeun sahwat. Nya eta cina biaya na heueuh eta da tina eta ge. Nah setan albaah anger kitu. Sing saja anu boga baah bakal kakara payata jeung aya teu boga mah ulah wae aneh-anehan heula. Mana teh deh. Pahtar ku mangkamiri anjeun tanap deui.
ka itu ajuba matak manise maninga bujang mun sakiana kawin ayeuna boga pamajikan riwe agama ye bakal goreng ye dampak tina pamajikan ayeuna nu goreng goreng aga wal murad bi qawli wahda dawan ayeuna nu karepkeun ku musonib dawan alapat wahtar ila akhirin kana ayeuna eta mah asyaru Abu Sulaiman ile perkara tos isyarah Abu Sulaiman kenta perkara bi qawli dawana maksudna kudu ayeuna milih ngabujang teh kumaha kieu cenah pidau si Abu Sulaiman masya golaka anillah min ahlin wa malin wa waladin pahuwa alaika mas'um ari perkara nu eta perkara nyibukeun anjeun matak jauh ti Allah tina saperti kulawarga harta anak tah eta perkara teh keur anjeun teh mas'umun tercela goreng. Jadi intinya setiap perkara anu ngaistigol nyibukeun urang jauh ti Allah rek kulawarga rek anak pamajikan rek ayeuna harta rek budak goreng ayeuna goreng kudu ditapaan di jeuhudan kan kitu matak geus kitu pahtar milih ngabujang untuk nikah teh ya. Buat kaki itu tasawuf ganggu ka Allah pengageun. Wa bi qawli aidan as-sabru jeung deui masih kana daun Abu Sulaiman deui as-sabru anhunna khairum minas sabri alaihinna wa sabru alaihinna khairum minas sabri alanar sabar anhunna ti itu awewe eta khairun leuwih alus minas sabri tinang sabar alaihinna ti itu awewe maksudna naon urang sabar teu boga pamajikan eta leuwih alus tinang sabar jeung hareupan goreng ahlakna pamajikan cek basa urang mah maning keneh ayeuna teu boga pamajikan daripada boga pamajikan ayeuna makan hati sakit hati goreng agama mah kitu wasabru alaihinna khairum minas sabri alanna jeung sabar ayeuna kaitu awewe eta leuwih alus tina mang sabar alanar ayeuna kitu tina seuneu neraka kitu tapi mun sakirana ayeuna urang kuat mah boga pamajikan goreng halak urang ayeuna teu ngagugu kana gorengna teu kapangaruhan nyage goreng katelah ayeuna goreng biwirna cek bar pamajikan urang tapi bisa sabar eta maning sabar we terus lanjut cek urang tinimang urang sabar alan elen kita tuh meureun wasabru alaihinna jeung sabar ayeuna alaihinna tina teu boga pamajikan meureun kitu khairun leuwih alus minas sabri alana tinimang urang ayeuna sabar ayeuna kitu adi beuleum ku seuneu maning keneh teu boga pamajikan daripada boga pamajikan engke urang kabawakeun ku gorengna antukna asup neraka kitu maksudna risalamati dunya fisolun arbaun al-fatihah.